kamu memojong tepandangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana mau jaya sapara kanca badai meraskil hanca dongeng katuna serius nyambung jugena duriat kebawa ajal iya dongeng pramitra sadaya nyata karangan Koswara ayina teh mincak bagian kasabara pramitra sadaya bagian ke-70. Tiloba omong deui anggur harita koloyong asup ka engon goledagna goler luhureun dipan tempat sare manehna atubah dirajing anggu emeh lantaran manehna duaan geus arang satunya tungtungna sukma geus ngaleos ini marehna oge arah sup ka kamar sare sup ka engon rek sare malah ari goledag ari reup sare meni tibra bubuhan tibirangna capek tas babantu dinu haja sedengkeun sukma geus aya di jero kamar tetela manehna tu terus sare gawe nanganang karak bengkang bari pipikiran ingat ka Imas. Imas. Teu sangka lalapon urang bari sepegat di tengah jalan jeungduna. Salira ngantunkeun akang dina mangsa salira nuju menakan ka tunggaraan. Menakan nyariti akang lantaran akang ngalayanan ka Nyisari. Apunten akang Bagir, apunten akang Imas. Ayeuna akang teu acan ngeunakan laratan lain anu jahat. Jalma nu tos nerasan ka Nyai, duka kumaha teu acan kapendak keneh laratanana. Bingung akang teh. Cek sukma baceo di jero hate, bari pipikiran nganteng ka Imas anu geus taya dikieun. Keur anteng ngalamun brai jandela kamar muka, seor angin nyeor asup ka jero. Grug jandela nutup deui. Dadak-dadakan puguhna keur sukma lain deui ngarasa ruasna manehna alak ini susuganan ayam asu tapi da eueuh sasah heran nanaon atuhna sababna jandela ujug-ujug ka muka sedang ayeuna nutup deui sukma ngagerendeng ngomong sorangan lalaunan bari terus alak ini mana atuh aingeng aya soratan katinggalan luhureun manehanna Kang Kang Sukma Kang saha ayeuna Sukma lain deui kagetna ret kaluhur kapalebah kadenge sora bieu. Anger teu katempo keneh kumanehanna. Kang, ulah ditinggalian tabentan alam ku akang moal katingal ka Sukma. Kadenge sora meus jadi ngahelas pikawatir. Saha anjeun teh? Bisa ku akang teu apal ka sora abdi. Terus terang kana sorana mah apal akang teh. Namun heran ha tu aya naon atuh? Pangna ayeuna Nyai ka dieu bageur? Gek Sukma diuk dina bibir dipan tempat sare. Kang Sukma akan apal ka abdi? Apal kana sorana mah? Saha, Kang? Imas? Mun bagja ku aya akang apal keneh ka abdi, Kang. Abdi kalintang ngaraos bingahna, kalintang ngaraos bagjana. Mun hanyakal antara urang tos benten alam, Kang.
Abdi mah panasaran, panasaran hoyong dipangmaleskeun ka nyeri. Sareng katugenah Kang Sukma. Nyai Akang tos tiasa neguh. Panginten teu nyai teh hoyong dipangmaleskeun ka nyeri anu tos ngerasakeun ka nyai. Mungkin Kang hanya kajelman tos ngerasakeun ka abdi. Ubur ilmu jemar pangabisana Kang. Saha kitu nyai? Namina Bahdurga Bapak Terena Nyisari Kang. Duh, kutan? Kurang ajar. Sil percantan ke Akang. Manehna ku Akang baris ditagih patinya. Bahdurga ku Akang baris diayonan. Sukma lain deui ngerasa ambekna. Kang Sukma ulah ayeuna Kang. Margi tadi ku abdi disebatkeun Bahdurga luhur ilmu jemar pangabisa. Taya deui jalana lintang ti Akang kedah nyuhunkeun tudung ka jalmi. Nulangkung luhur ilmu nak batan diri Bahdurga. Kang omeruhkeun ilmu Bahdurga Kang. Kang okatang tosanana. Akang kedah lumampah dinten enjing tepangan saurang sepuh nu aya di lemur Ciwaliran. Kang moga-moga anjeunna tiasa dipuntangan tulung ku Akang. Sareng kang ngobuktos balati tilas nubles abdi ayeuna. Ku abdi bade disangahkeun di Akangkeun. Pluk hareupeun Sukma harita murag hiji peso balati. Oh, teu cara pisan ajaib ieu mata keran. Keur ngari aing teu sangka ieu balati nu geus mamangsa korban. Ayeuna murag di kamar. Murag hareupeun aing, cing urang cokot ku aing. Bari jeung leungeuna ngaleper Sukma nyokot eta balati ngagoler di handap hareupeun manehanna. Geus aya dina leungeuna eta balati nu katempo herang ngagenclang. Tur katara pohara seukeutna lila ku Sukma dialak ilik di sidik-sidik. Tetela lain balati sabalati balatina. Tangtu balati pohara alusna. Gagang mun herang ngagenclang atuh peso meuli bodas ngagenclang. Jeung dina perahna ieu balati aya tulisan-tulisan. Rabbon William Gene. Durga. Sukma pohara yakina eta balati teh nu Bahdurga. Lantaran aya ngaran jalma dina pernahna ditulisan ku Arab Gundul. Tetela ulina Durga. Keur nelek-nelek eta balati ajaib. Leung ku Sukma kadenge sora tan katingalan. Kang Sukma kade Kang eta balati ulah ditemong-temong ka nu sanes. Sareng kamana we Akang angkat ulah bade dikantunkeun. Lesoratan katingalan itu kadenge seor angin nyeor. Buki lila buki jauh nepi katu kadenge naon-naon. Kaayaan jadi tenang deui sacara bihara-bihari. Mangga Nyi Imas, mangga Akang baris ngalaksanakeun sakur amanat Nyai. Akang dinten enjing baris nepangan ka saurang sepuh. Nu aya di Ciwalirang. Kalayan sanaos ku Nyai teu dipasihan wartos, Akang terang. Yen sepuh nu aya di Cemul Pilarirang katelah Mamah Syarif. Kalayan ieu peso balati anu tos ngelasan geu Nyai ku Akang baris disimpen tarap tinaker. Moal bade ditemong-temong atawa nepi ditinggalikeun ka sanes. Doakeun ku Nyai moga-moga dina waktosna engke Akang tiasa ngalaksanakeun sakur kapalai Nyai. Ngarah Nyai aya di alam kubur, tenang henteu aya kapanasaran. Sep balati ditunahna pun kasur. Goledag Sukma ngagoler nangkarak bengkang. Les sawangan ngeunaan Imas deungit pucunghul. Dedegan wanujaliana nemongan. Dina panon batin Sukma. Dadak-dadakan Sukma ingat kana jenatna Neng Yanti. Daek teu daek harita manehna ngagerentes. Yanti. Hapunten Akang teu tiasa ngalaksanakeun amanat Nyai kapungkur. Sanes kumaha Akang teu tiasa nikah ka Nyai Sari. Lain Akang teu emut kana amanat ti salira. Sanes Akang teu ngaharepkeun supados Nyai tenang teu maninah di alam baka. Namun kumaha bunga Nyai Sarina. Ku anjeun tos salah tincak. Sakali dihapunten Akang Yanti. Memang, pokoknya mah, bahwila Akang geus sanggup, tapi ayeuna mah teu bisa. Para mitra sadaya, manehna memang bahwila geus sanggup. Pikeun mihukum atawa ngawi Nyi Sari, tapi ayeuna sanggeus ka nyahoa Nyi Sari daek babarengan jeung Aki Cipta. Tugnepi karesmina kawin jeung Aki Cipta hese kamungkinan engke heulaanna. Keur diri Sukma kudu daek ngawin Nyi Sari. Sabab Sukma ngerasa asa diteuing-teuinganan ku Nyi Sari. Mah kedah nama kieu para mitra. Tugnepi ka kawin Aki Cipta. Keheulaanan keur diri Sukma kudu kawin ka Nyi Sari. Sabab Sukma ngerasa asa diteuing-teuinganan ku Nyi Sari. Bunya atuh aing yang dipipir imah kadenge sora awewe nu keur ceurik ngabangingik estu mata kuatirna.
Sora menilas-lesan bangun pohara sedihna. Sedih melinga kikin-kikin harita teh. Sana cerik di luarnya. Sukma tumanya dina hatena. Bari cecelina terus ngadedengikin sora awewengkir cerik pikawatiri. Kang, Kang Sukma. Kang, ya maaf deh Kang. Gelesar ayah angin tiis menyecep memag kana punuknya. Cingku akan rekiteang keluar. Sukma ngadeketan kapal lebah janela. Berai kumanehna dibuka nempo keluar tapi awur muka tempo. Ke rumah ke ayan poik bulan, puting ke bulan nyumput buka di mana ayan. Ay, bening lo sasaha itu. Herana sah tong biar cerik ngebangik di luar teh. Tapi khawatirin akar kadengin aku ayin. Hari ini teang, awur muka tempo bening. Kang Sukma, ya abdi kan, tetap itu akan. Hah? Sukma ngegebeg lain deh. Manehna ngerasa ribasin. Lantaran sora wanoja nubia cirik tebet ayah di jero kamar ayah tukanginan. Badan utupkin janela Sukma malika tukang ngareret palebah datang na sora. Ku Sukma teka tempo ayah jelemanam. Kang Sukma, ulah pelaini ngali abdi margi benten alam entawis abdi serang akang kan. Jelas ayah hari punana turta sora nganungi keteran tunggara jeng nalangsa nutaya babandinganan. Saha atunya ite? Najan bari pinuh ku kaheran Sukma maksakeun tumanya. Sanyana manehna apal kana eta sora ngan bae tu wani gagabah nyebut ngaran. Bisi manehna salah sangka. Kang Sukma, akang ulah seueur emutan teu naon-naon akang teu nikah sareng sari. Margi manehna jahat, kejem sareng talenges. Sugan teh manehna rek bageur ka apa jeung ka ibu. Padahal nu teh lama manehna bade binasa, bade ngalah nyawa ibu jeung apa, Kang. Padulah jeung Bu Mimi maksudnya itu. Nya, Kang, teu sangki matak nalangsa. Ngajanten geun abdi sedih panasaran. Mungkin abot ngantunkeun alam dunya, Kang. Kukitu nak mugi, Kang, kersa mangalingakeun ibu sareng apa. Mung ulah wakadi wartosan yen teh sari bade binasa ka aranjeunna. Ku akang ulah wakadi wartosan mung kahoyong abdi mah. Pangalingakeun we kitu Kang Sukma, mugi akang kersa ngalaksanakeun, Kang. Seor ayah angin ngaguruh, les angin lengit teka dengan naon-naon, kaayaan jadi tenang sabihara-bihari. Sukma ngarahuh narik napas panjang bangun anu seungga. Gek diuk dina sisi dipan bari nyusutan kesang renung dina tarang. Kesang tiis nubil dadak-dadakan renung. Dedeh teing yang janti. Mana aku akan baris dilaksanakan amanatinya bagus. Akang baris ngalongokan padulah jembungi di bubakan pundung. Lengtung-tung nama Sukma ngahuleng sorangan. Lamunan kumalayang kanu anggang kana mangsa-mangsa nugus lawas kasorang. Mangsa baheula basa manehna keur siupi kacinta jeung si Edirina Neng Yanti. Karasa enahna, karasa pohara, nikmatna mangsa-mangsa anu kumanehna geus kaalaman geus kasorang. Hanya ka siupi kacinta antara manehna jeung Neng Yanti teu bisa tujuan kunu jadi kol. Padulah jeung Bumi teu doa boga minantu ka lalaki panteran Sukma. Nepi ka akhirna kajadian Neng Yanti tega kana diri. Neng Yanti maot ku jalan hinum racun. Neng Yanti akan ngadoakeun. Mugi-mugi nyingsing tenang tumanina di alam baka. Bageur ulah seueur kabeungeuran. Ulah marakayangan bageur ulah kumalayang. Da ayeuna mah tos lain lainna deui jeungjeungan. Reup Sukma meureumkeun kadua panon nahan rembesna cimat. Ras diingat kajenat nanyi imas. Katu genah jeng kanyeri Sukma ting jeletit dina ati karasa asa lewih parna. Neng imas tersangka yang gemara kayangan geni. Tantos ala tanyai abot ka akang panginten bager. Kang Sukma nulepat yang yunan. Bongan akang ngalayanan sari. Tuntungan akang ngantep kadirinya. Sanos gitu. Sinten terem akang baris ngalaksanakin amanatnya yang bager. Akang baris nepangan ka Mama Sarip di Ciwaliran. Kalayan ieu balati, balati nu jadi bukti. Ku akang baris dicepang kalayan ati-ati, moal digunakeun samarangan. Kalayan moal ditinggalkeun, moal tinggalikeun ka batur. Nyai muga-muga Bah Durga sing insaf kana kakaliruanana. Muga-muga Bah Durga ngaku kana kasalahanana. Jeung akang ngaharepkeun supaya manehna daek babalik pikir.
Ngaso heula ngaso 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 ngaso. Tina sawangan jeung implengan sukma diganti ku sawangan manehna nina andiwina Nyi Sari nu tetela kalakuan minculak beda tibatur. Mun Sari teu sangka anjeun geus milampah kalakuan sakitu aibna. Watak era jeung wirang sarerea. Jeungna bener anjeun boga maksud rek binasa atawa rek nganiaya ka bumi jeung ka padula. Mun nyata anjeun rek binasa ka padula sarua we jeung jalma teu boga agama. Lantaran apanan padulah teh bapa anjeun pribadi. Anjeun moal lahir ka alam dunya lamun eueuh bapa anjeun anu jadi cukang lantaran. Bapa anjeun anu ngayuga, inung anjeun anu ngandung. Nya kitu deui Bumimi najan kasebut inung tere. Tapi kasaksi ku Akang Bumimi sakitu nyaahun ka anjeun. Kanyaah Bumimi ka anjeun totomplokan, lir ka anakna sorangan bae. Tapi naha ku anjeun make rek dibinasa. Maha boga kasalahan naon? Satuntung aya nu ngaran Sukma. Salila Sukma masih keneh hirup ku melenang di alam dunya. Anjeun moal bisa nyieun tindakan sakarep ingsun Sari. Nu bakal milaan Bumimi jeung padulah mangsa ayeuna eueuh deui lintang ti diri Sukma. Teu boga rasa rumah samane. Kakolot make rek binasa rek nganiaya sagala. Meniti kakareket caritaan Sukma bakating ku ambak jeung keuheul ka Nyi Sari. Pedah manehna meunang pituduh ti arwah Nyi Yanti yen Sari boga maksud jahat ka padulah jeung ka bumi. Duna kaayaan Sukma nu keur nyorangan di tengah peuting. Harita di jero kamar bari dayeung amin ku lamunan anu dirob ngarobeda ka dirina. Kacaturkeun di tempat sejen, nu jauh ti lemur Ci Ulur. Jauh ti lemurna Sukma harita. Bah Durga keur mujas medi di jero kamar khusus. Biuk sila meuli mendeko bari jeung maktumak. Dimake baju-baju acan, ari lain kahanapna make calana komprang hideung. Haripeunana parupuyan paramitra sinina meni ruhay. Beureum mah marakbak menyanu dipeuleum merepet. Disada peperepetan peledung-peledung haseup menyan.
nyambuang minuhan rohangan anu gedena ukur 2 meter kali 2 meter. Lantaran rohangan leutik jadi pantas lamun hasil parupuyan meni mulak matak sesek. Sungutna teu jempe-jempe babacaan mapatkeun jampe pamake palagi ngamat bangsa lelembat telemut. Rengse babacaan pok Bah Durga ngomong kieu. Sor geura datang. Geura datang bangsa lelembat telemut anu ngaganggu ka anak kami. Sor ku kami didaguan lelembut. Anu geus ngagagalkeun kana pagawean si Tanu. Si Durga muasin ku jurig moal lumpat ku setan. Jurig diaduan setan dibegegan ku si Durga. Siluman moal diambeuan. Hayang nyaho saha mangkeluk anu geus ngaganggu ka anak kami si Tanu. Basarek maehan si Mimi. Hah? Hayo geura nemongan. Gancang geura nemongan. Montong asa-asa deuleuh. Bah Durga nantang-nantang ka bangsa lelembut nugis ngagagalkeun kana pagawean kitan. Nepi ka teu tulus hati heula maehan bumi. Sompranak keur kekecapan Bah Durga. Manehna nantang-nantang ngarah datang teu sieun teu gimir. Najan manehna didatangan ku bangsa lelembut, bangsa jurag-jurig atau bangsa setan siluman oge. Tapi kakarege jempe Bah Durga ngomong seor ayangin nyortan. Kalayan angin debak kana parupuyan aturuhak nu aya di parupuyan. Pasuli breng hiber. Nepi kating belesat kana beungeut. Pakup Isbah Durga nakis. Waduh. Kurang ajar. Saha nu geus ngeureuyan ka dewek, eh? Saha ye setan? Parupuyan jadi aut-autan kieu. Jeung panas si nyalameran kana beungeut. Aduh, ai, ai, ai. Bah Durga kesit naker. Nakisan sakuruhak nu nojo kana beungeut manehna. Tungtungna salah nakis sakuruhak. Abeungeutna henteu kabeunangan ku seuneu nuhurung paramitra. Abeungeut tungtungna salamet. Beungeut teu kabeunangan ku seuneu nuhurung tinaruha. Ngan lapur parupuyan tadi pinuh teh ayeuna mah kosong malahan. Menyan eueuh sesana atuh gero Bah Durga gageroan bil amanah anu keur sare tibra di kamar sejen. Ibuna. Ibuna, kadieu ibuna. Tekung silila berai pantok kamar muka sup Bu Amanah asu. Bari jeung lakaleke make samping kebat. Paku ngaganggu nu keur sare teh aya naon atuh abahna? Aya naon barina oge? Kituna bari nangtung keneh leungeun dipakeng agisik panon anu karasa cepel balas kutunu. Panggantikeun barupuyan euy. Aeh, kukus kosong biayangin setan. Eusian kali tukuruhak di dapur. Buru-buru. Bari mikeun parupuyan geus kosong ka Bu Amanah. Kumaha geus hasil acan ngematna? Matak acan ieu teh. Jung-jung ka ke dapur geura tereh hasil. Mangga atuh. Leos Bu Amanah ka dapur teu kungsi lila geus nyampeur deui. Bari mawa parupuyan ruhak meni burahai beureum. Nya kitu menyan sagala sok dituna hareupeun Bah Durga. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso. Thank you.
Pamitra sadaya, harita Bahadur ganyarita. Nuhun ibuna, ibuna geus ngalaksanakeun kana perintah abah. Muga-muga we sing ngacang hasil atuh abahna, ngarah hirup urang bakal pinangih jeung kasenangan. Oh, nya muga-muga we pokona mah sing percaya ka abah. Hahaha, yeuna geura tinggalkeun abah. Keun bae abah sorangan ngarah husu jeung ngarah jongjon. Mun loba ting batur karuhuna sok tarekeun datang. Cing, ibu ka keluar. Nya ibu are kangon deui lah tunuh ieu teh. Sing lancarnya abahna. Wa manah ngaleos asup ka kamar. Loba deui carita geus eueuh Bu Amanah mah tuluy menyandi purulukeun deui kana luhureun parupuyan. Atuh seuneu nu ngabebelah hurung harita keneh ngaduruk kana menyan. Nu dipurulukeun sora meni peperepetan selengseng seungit minuhan eta rohangan haseup numbul ka luhur. Kareum di Bahadur gababacaan mapatkeun jampe pamake. Aji tumah sarana anu memang dimanehna geus nyampak sagala rupana. Sakapung awakna tungkul, sakapung ngadayagdag. Sakapung di ngalaleper sigan oyag kabe. Bakating ku husu-husuna dina manekung nyamat anu gaib. Rengse babacaan hauk Bahadur gahahau. Nageruan ka bangsa lelemat lemut nutih lagis ngagagalkeun pagawean kitanu di imah bumi. Lelemut nugis melaan si Mimi. Nugis ngagagalkeun pagawean anak aing montong nyin peta laku nupika sebeleun sia. Hayo gera datang. Mun bisa manigera nemongan. Hayang naon sabenerna pangolah ti heula ngagagalkeun pagawean si Tanu anak aing, ha? Cumungung pipirin imah kadenge sora anjing babaung tarik naker. Ditema ku sora pating iri hileuseuri. Atuh angin meni nyeor tarik dibarengan ku imah asa ingeun. Siga rek runtuh. Najan kitu Bahadur ga teu gedag bulu salamar, teu munur sasiku teu ngejat Paramitra. Teu ngarasa sieun jeung keung. Manehna tagen yang haripan parupuyan usineuna ruhay bari terus ngemat ka bangsa lelemat lelemut nu kumanehna dianggap ngagagalkeun pagawean kitanu mangsa ti heula dibabakan peundeun. Hayo geura datang urang ngadu elmu jeung si Durga. Si Durga moal sieun najan aya 1000 juring 1 juta setan. Si juga si Durga jago kasohor. Luhur ilmu loba pangabisa. Buru-buru gada datang. Kukituna Bahadur ga kadua leungeun siga nugugupay. Panon sakapeung peureum, sakapeung bolotot awak teu make baju. Meni geus cibreg ku kesang katara awak mu hideung. Jadi herang pinuh ku kesang bari jeung kasinaran ku cahaya lampu cempor. Kabruk brai janela kamar muka. Teburung ngagebeg reuas Bahadur ga seor angin nyeor tarik naker. Asup ka jero seor cilebet. Aduh, walah. Cadawa sia. Kedebut Bahadur ga ngagedebut labu. Lantaran diteu meragu angin gede pohara tarikna. Nepi ka manehna ngajurah roh eueuh daya. Ugal ugi rek kudang rada hese. Kurang ajar sia. Awak aing nepi ka namrug ieu. Aduh, yeuh. Hanya kasih tanu keuweuh. Lamun aya manehna tangtu aya nulungan. Dan duai nu ngahudangkeun. Aduh, hambunya bujur nyeri. Kada carana aing ngabeletak. Mending ngabeunterang tadi. Aduh, sirah ngadak-ngadak jadi riet cangar ieu. Aduh. Bari jeung humarurung Paramitra Bahadur ga maksakeun hudang. Nya aya oge hasilna harita. Anehna bisa hudang deui najan kitu awakna anger karasa nyeri. Meni asa ringset lain bobodoan. Gek biuk menisila meneko buruluk harita Bahadur ga murulukeun di menyan. Meunang ngabubukeunna dipurulukeun kana seuneu parupuyan. Hei, nu ngaheureuyan ka si Durga gancang nemongan sia. Hayang ngadu elmu ari hayang nyoba pangabisa si Durga deuleu. Siuk, sieur angin nyeor leuwih tarik batan tadi. Aneh barang eta angin nyeor asup ka lawang jandela nu muka. Atawa molongo terus bembag kana awak Bahadur ga. Saharita Bahadur ga ngajungjung ka luhur terus muter. Siga aya nu muterkeun bae. Awak Bahadur ga muter. Karasa muterna beuki tarik siga kolecer. Setan sia. Aing tong sina muter di luhur kieu kurang ajar. Hayo turunkeun sia. Gancang aing turunkeun ka handap sia kurang ajar. Buru-buru aing turunkeun ka handap setan sia buru-buru. Aduh, ampun lieur aduh yeung ampunan. Leneng, turun ke naik. Aduh, ayah ngelip kuda.
Badur gagogorowokan baramitra. Hayangin turun, hayang gancang ayah nungulukin barijin amak-amakan sagala. Lantaran manehna yakin yen anu ngaguna sika atawa ngahirian ka manehna. Taya lintang bangsa lelemut anu jahat. Lantaran kadenge salakina gogorowokan, Bu Amanah gancang hudang tuluy nyamperkeun asup ka kamar salakina paragi mujasmedi. Ari breh lain ngageud lain ngakebeg. Nampo awak salakina muter di luhur, adek kana lalangit lir ibarat kolecer. Kang Dul gaha? Kunaon akang teh kunaon Kang? Aduh. Make muter di luhur kunaon akang kunaon? Ongeng-ongengan Bu Amanah pohara haribaminana. Nyaksian kaayaan salakina terus muter di luhur. Beukilila beukitari. Aduh. Ibu nak turunkan abah. Turunkan buru-buru hiyah-liyah. Aduh, jeng hayang uta. Aduh. Aduh, ibu nak liyah-liyah. Turunkan buru-buru turunkan. Badur gago kerowokan bari ngareretan kapa majikanana hayang diturunkan. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Abah nabat muter di luhur teteh si ganu sirkes. Dah, tinyahu abah ge. Janilah didudukkeun lah ibu didudukkeun. Nya bade ieu ge. Bu Amanah leumpang ngadeukeutan palebah janela nu memang muka. Ragamang leungeun kana janela kumaneh narik ditutupkeun. Tapi harita jebet kana beungeutna kawas anu nyabo. Karasa tarik jeung peureus kontan Bu Amanah harita ngaceri. Atuh para mitra gubrag Bu Amanah ngagubrag kana luhur kasur. Les harita kene kapiuhan, Bu Amanah teu inget di bumi alam teh sanyana ngalempreh lir nugis paeh-paeh. Ibu na kunaon? Badurga lainnya ngerasa heran manehna keur muter di luhur nepi ka ngajeri. Wer, angin geus ngakibatkeun awak manehna muter jadi lama tari. Sora meunang wer lir hujanna pasilantang. Atu para mitra beukitarik kaayaan awak Bahdurga muter sarta dina hiji waktu seueur pelentung awak Bahdurga mumul ka luhur beledag sirahna keuna kana lalangit kamar satarikna kana pian mun dikuningan lalangit. Atu para wargi sadaya Bahdurga ngagorowok kubrag murag ka handap ningan luhureun awak Bu Amanah nu keur ngalempreh ka piuhan. Aduh yeuh mani asa potong canggeng halah. Ampun jeung lah. Gurinjal Bahdurga maksakeun hudang.
turun tina luhur kasur, handap mah kahandap gek biuk nyong haripan parupuyan, kakara rekek biuk neng kadenge sora awewe, kadenge palabah para, meringa celeming jeng matak diiman. Turga, awas maneh ulat nilakakeun bumi mi jeng padula. Lamun maneh nilakakeun mimi jeng padula, mangka maneh bakal paeh tereh-tereh dulu. Sewor angin nyewor dibarengan kucungung nasora anjing, babaungin dipipirin ima. Kebruk jendela kamar secara dadak-dadakan utuh meringat celebet tarik nak. Kurang ajar, saha nikadeha? Badur ganga gorowok dibarengan ku kaamak, nepikin ka puncak na bakating ku kehel-kehel nan ubuh babandinganan. Tong lo bapak mula sia durga. Geling gue kakala disiksa sakitu maneh geus gegerewekan minta tulung hayang bisa turun. Saha aniga buka ngarendel. Najan boga moal aya gunana jeung eueuh hartina dibejakeun ka pantar sia durga. Seor lesora awewe nepi ka lesna eueuh. Dituturkeun ku angin nyeor beuki lila beuki jauh. Nepi ka les leungit teu kadenge deui. Bah durga nyusutan kesang nu masihan kawakna. Diuk bari sidakep manehna ngalongsongkeun pikiran. Hayang tenang hate ngarah nuteu habangreung jeung marudah teuing carabie. Renghap-renghap narik napas panjang, ngaluarkeun bang baluh dina hate. Sirah karasa rieut cangar, kumanehna digideug-gideug sababaraha kali hayang hampang karasana. Bah durga ngagarendeng sorangan. Waduh, setan sia, curing siluman edan sia. Kurang ajar, anggur nyiksa ka aing jeung ka pamajikan aing. Nepi ka aing bieu-bieu hulu, awak nepi ka muter, muter sia. Aduh, setan deh. Sirah aing beti dagor satarikna kana langit kamar. Masih kena karasa rieut. Aduh, ampun, ampun. Bah durga ngusapan sirahna. Barang-barang dicampa lain dari ruasin lantaran dina sirah geni. Aing ngajendol segede nogi soang. Nogi soang dea hati. Aduh, ramca dos ya kasebelan. Kurang ajar sia, ampun deh. Geni dia sirah aing. Ayeuna mah jendawal kieu yeuh, aduh. Atah warah kurang ajar naker si setan. Mun kapan tempo panon aing. Wah, diwajak sia ku aing kurang ajar. Jarian lebukeun tetelo sia. Kamcado sia. Bah durga para mitra kutuk gendeng kukulutus bari terus musapan sira. Beuki lira karasa memang beuki nyanyautan bae. Waktosna seep di para mitra. Wika dia heula carios nyambung nuju duana nyaeta duriat kabawa ajal. Kumaha terasna dongeng? Doh makin rame para wargi dongeng. Panjang kene makin rame. Mangga urang keraskeun enjing ge. Kumaha ye badurga para wargi disiksa ku siluman. Sana siluman kudu marakayangan nya ceuk ieu dongeng teh. Anu aduriat kabawa ajal teh para wargi. Mangga urang keraskeun enjing Mang Jaya saparekancang haturkeun wilujeng kanjeng bae. Permisi.